Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mil, sok. Eh. Kunaon, Kang? Ah, kieu we ieu ngadaweung. Ngadaweung naon nu digarawe kitu? Ah, diprekeun heula, Mil, ah, lieur. Oh. Biayana pabeulit jeung budak sekolah. Oh, gitu. Eh, Mil. Nya. Eta mah tadi sore orai badag pisan. Kela, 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 kela. Lamun teu ngawadul, ieu pasti ngarang. Eh, dengekeun heula. Biasa, Kang lah. Ye, dengekeun heula. Ieu mah asli nyata. Eta mah orai. Aduh, untungna teh barudak keur alulin deket kandang hayam. Male orang teh orai teh. Kudu. Ah, atuh sing jararit atuh barudak teh. Nya meureun nya di gararoan lah RT nu di darinya teh ngarariung eta. Segede segede pingping kieu ya. Lamun di dahar eta budak geus kateleg we kabeh. Saya ge reuwas atuh nampona. Eta sakitu badagna hayam meureun 3 meter mah, 4 meter meureun lah. Di mana eta teh? Dina YouTube nya. Eh?